Terus dia geus kabeli baju lebaran heeh. Alhamdulillah geus mak. Menang malikeun sahanya? Menang malikeun AA. Jahat tas sia tak boga duit. Menang di mana cenah duitna? Menang ngajual pare cenah ngomong nama. Pare di mana? Malah sia teh mah teu boga pare. Pare di dapur emak cenah. Atuh eta mah pare emah neng. Nan jaboloan heuh teh salaki dia. Coba ulang ngagelehan bae. Kunahan gitu ya, ya kerobogan suka yang siling cekeleungeun bae. Ulah disarwakeun jeung zaman bobogohan Ya ngomong geus nikah mah kudu nama leuwih romantis, jangan geus halal pan. Halal ge lamun boga duit, teu boga duit mah merang. Neng ya cai. Cai jeung naon eta mak? Cai ubar eta menang ti Mangpeng. Ubar jeung saha? Atuh jeung dia, jeung saha deui? Batur teu geuring teu naon dibere ubar deui. Kata dia tanu gering geus diguna-guna ku kolot kapoe. Diguna-guna kumaha teh emak? Lamun teh diguna-guna mah moal baik tadi ya ka jelema doang kitu lah. Dong kumaha mak? Doang salaki dia. Kada goreng ge bapana anak incu emak eta mak. Lah dia maka kolot ngelawan bae. Nan jadi pelet ku kanjut meureun tadi ya. Kita di nyegeran gagang pacul be. Kunahan gitu ya, haliwe perang sahih. Arene ka sawah gera leumpang ka ditu Lamun aa ka sawah sieun batal puasana. Mating ko ka sawah doang puasa batal. Teu mating gua teu naon, kumaha lamun aa haus, terus cai kotakan ke ku adi inum. Atuh ting teu batal tah mah bea ka cai kotakan di inuman. Makana mah saranga kene ka mamana ge. Maja burung gera molor bae ka ditu. Nah, eta nu ditunggu-tunggu keluar dina suut aing ge, sita molor gitulah. Geus arek molor heula. Dia masalah kidak pulang paling didukung bae. Pulang paling ge ka kolot sorangan ieu mak. Kanu kolot bedek pulang paling komo kanu batur. Pantesan gabah aing sari tekor. Horeng dijual ku salaki dia. Coba hitung mak aya beta eueuh. Doang aing bisa ngitung bae sama dia. Berarti aya bae meureun mak. Perasaan mah beta mah. Ngan heuh kitu. Heuh meureun. Najan bener ge tah mah dipaling ku anak ikhlaskeun bae mak. Ikhlas hulu dia. Amen ta duit ya. Denge, malah kemarin geus dibere ku 100.000. Tah mah keur kamari geus jadi tai kabeh. Atuh nyinahan boros amat ya. Denge ngaranan boros ke pamajikan. Atuh lamun ai teu boros mah kene meureun duitna ka kuari. Mun hayang awet mah burung emam na nyocolan uyah bae. Mantak pegata mah letah hake. Atuh mentah ge ulah sok maidokeun. Kudu eleh bae jadi salaki. Pengen tak dari ya jodoh. Sarwana ya pada boloon. Saha nu boloon mak? Kebeneran dia datang. Kunahan mak nek mere THR heuh. THR untuk dia garing. Dia malikeun baju lebaran menang di mana duitna? Menang di mana los mak, nu penting mah anak pamajikan kapakean. Heuh ya emak, geus mah tinggal geus mak. Ngejebung kembe dia maneng. Masalahna pare aing di dapur doang aing nu leungit. Di kandar beurit meureun mak. Heuh berit huluna hidung doang dia tah. Gas jujur bae dia nya nu maling pare di dapur aing. Teu mega abi jelema teu boga mak, mati heuh teh pulang paling ka boga kolot. Teu mati heuh teu naon ye. Nyaker itu ge dia maling duit aing di pangbeasan. Lain maling tah mak nyelamatkeun ae ge. Daripada tah beak kuring atuh mending ku abi di dahar. Daripada duit di dahar ku dia, mending sitah kurinyuh aing mah. Nan dia malah teu kapok neng. Nah nu kapok mah. Tah ge sok dikerengan bae ku salaki teu kapok-kapok. Di mana mak nu aya cau kepok? Dange datang-datang cok kepok deui. Atuh eta ceuk mah tadi cau kepok kan? Teu kapok-kapok cek emak ge Nganu teu kapok-kapok. Anak aing teu kapok-kapok tah ge sok digalakan bae ku dia. Mun kudu kapok mah abi mah sing tunggal poin cara kanan bae ku emak. Heuh mun aing jadi dia mah geus mabur ka ditu jadi kotok leuweung.